Sep, keteknya Sep. Saha ieu saha? Coba Muji, Muji. Muji. Teu harti kana orok ngajak ongko boy-boyan eueuh bae. Kudu aing aing bae nyampeur sareng aing. Kebiasaan kitu bae kobet jeung Ucup mah aneh. Mending mun aya teh mah disampeurna deui. Toong bae mah burung aing mah. Mana cakret aing kok. Sampir aing. Oh ya aing mah kudu nurut ya karena kolot aing ieu mak aya di kiwari geus gede mah kaduhung cenah tuh. Woi. Duh. Dia ngajakan boy-boyan ongko yang menungguan ti tadi bari nyieun kastina. Puguh aing tah ieu lah, kumaha ipukan heula tongan ge bising eta ku kotok di korehan. Wong kolot ki dia bukan seruan coba ini lu. Jaho tuh. Waktu sugan bae ari nyareat mah. Oh. Ari ieu ka mah tuh kobet. Ya eta kalah ngalamun mantuan aing henteu. Ngalamun salah kunaon tuh? Woi, naon tuh ngalamun tuh harti aing. Aing karek ieu doang nih Aceng ngejual embe. Aceng ngejual embe? Oh. Naon dia ngalamun tuh? Aing mikir kitu nya, iraha aing dong Aceng kitu lah. Kabeli sepeda, kabeli naon kan tadi meuli sepeda. Eta duit ngajual embe beli sepeda. Oh. Yang kiri aing masih hayang dong Aceng dah kitu lah, aing boga batur, boga nanaon tah kitu. Ulah sok ngabanding-bandingkeun rezeki batur. Ulah sok ngabanding-bandingkeun milik batur. Nu penting urang daek usaha daek ikhtiar. Tuh nyareat tuh dia mah kalah ngalamun mending dong Ucup tuh. Nyareat sugan bae manfaat. Ulah ngalamun. Gati ngabanding-bandingkeun rezeki batur milik batur mah urang teh henteu bersyukur tuh. Jadi beda jelema eta, beda keahlian, beda rezeki, beda jalan. Ulah sok ieu. Nu penting mah urang usahakeun ulah nyusahkeun kitu tah. Ulah sok ngabanding-bandingkeun, nu penting mah urang jujur kana jelema eta. Nu penting mah urang naon nya, anu nya ulah di lain-lain, anu lain ulah di nya-nya. Bejakeun aing mah sakieu ayana, tembongkeun aing mah sakieu kanyataanna. Kegeh anu karunyaeun jeung resep mah moal mandang kana dunya. Urang cacahan dong jelema balek dong jelema ieu lah. Si mending main boy-boyan hayu kitu. Ih, anjing pasti itu tadi nungguan dia. Urang boy-boyan tuh aku tiluan. Ka mana tuh nang obat tadi urangnya? Ari urang mana? Uloh tadi mah jeung Jumina cecemean, ku geus diajak eueuh kalau sudah ngelon. Saat ini gedeuna. Awas Pepe, aing lihat nih hasil embe meng, hasil embe nih. Jelema kesengit. Tuh, eta sepeda baru nanya. Panen tahu si Acengnya kesengit oh, kok jelema eta karek boga sepeda ge. Oi, Aceng. Nah, ya Sep. Ah, dulu ah, anu lah, istilah cukup, dulu ah. Oh, beli. Bilang nih, lihat nih, oh. Ayo, nah, lihat itu. Ibu lain, ibu lain. Panen di Aceng. Songong krek model kitu bae ge. Teuing aing ge keur ngipuk aing ge. Geus segala dia mah ge meuli lebih bagus nu kitu. Nah, sepeda tai embe, bau, hangit, ya jeung naon, sepeda jukut. Teuing kege. Aya angin ulin jeung urang eta. Teuing hooh. Saya urang hiji deui nya. Ajak we Aceng urang yuk. Urang pura-pura baik urang. Injing sepeda. Sugan injing Sugan injing mah. Geus dinya mah urang rusak kan tahajuran. Oh. Ceng, ceng, kade ge ceng. Ansel. Dek dia, boy-boyan yuk. Boy-boyan jeung aing aing obat teu aya tiluan. Anu dia ka mana tuh? Uloh eta jeung Juminah keur cecemean tadi. Ku aing diajak teu daekeun aing obat tur. Daek teu dia? Oh, anya. Bisi, ayo. Kamu sepeda ayo. Dia mah anjing dia mah kelar urang. Kelar aja aing mah. Ayo, ayo. Ayo. Ih, geus ayo. Untuk terbaik aing, untuk terbaik. Ayo, ayo, ayo. Kemudian win sorangan mah. Bagus amat tuh ka dia yuk. Tadi jeung tanya jeung Ucup. Latre lah latre. Lah licik dia ka bahandap leungit ka bahandap. Iya. Aduh, Aceng. Tuh aing heula kan. Nah. Atuh nya teh eueuh deui. Ayo, ayo. Wong oh, tenang, tenang. Ayo entep yo. Rese dia orang. Gerang dong kana rese. Wuh. Anggos. Ya dia heula bet yo. Benangkeun. Oh, wuh. Bodoh, bolot. Yo dina yo, kudu beunang kudu dia yo. Yo, deuleukeun aing, aing jaga gol nanti bareng toge. Moal teu beunang bareng. Yo, beunang, beunang ya. Ayo, setor, Aceng. Oh, Bet, kepuatan Bet. Kunaon aing tuh, kunaon. Udah bedas teh nu koler. Asep dulu. Kumaha? Mabok dia, udah mabok. Wah, aneh. Ya, Nah, nih, Sep. Beunang naon ah? Sep. Ya tek Sep. Bang, kumaha aing mejeng? Nyor. Wah, hawa tak Aceng nah. Jangan nih, udah yo. Ah, iya, ama. Ayo aja. Woi, Aceng dia. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Tadi beunang ku aing tuman. Nya beunang tuh. Ya. Ah, ada tuman dia. Tong, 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 ayo beunang naon? Ya tuh udang-udang tuh. Udang-udang, tong. Cuman cuman tuh udang. Neng. Neng, hoi. Tapi ya tuh udang-udang. Neng, Kira aku. Neng. Kenapa bae? Mah ya urang. Neng, hoi. Bawa ke media baik itu. Lemah aing mah ya. Oh. Ini sekarang kan emak aing gitu. Sini aja. Iya. Ceng. Ceng. Ceng, urang, Ceng. Ceng. Udah. Beres beteng. Ceng. Dosa naon ieu. Berat amat teh. Ceng. Ceng, urang, Ceng. Ceng. Kami gini. Beuh, aing dicarekeun aing mah. Ayo diajak kieu lah. Ceng. Lah, nya eta kitu lah diajakan mah. Udah, udah, Ceng. Cuman Aing naon mah aing lah nya. Udah. Cuma eta cuk. Kumaha ya? Bet. Aing kumaha ieu lah. Ari dialog kunaon tadi diajak boboyang ku Adi atau ilu. Ya aing sararaheup ti ngorok aing cirikan deui kena aing teh ge. Loh, ari emak ka mana? Ya, tinya hati mah ka sawah ja, pang deuleu mah nyer naon bawa mau kujang ya. Ih, aing boga itu aceng kunaon buat. Kunaon tuh aceng? Tinya aing ge. Mana nang kaya nu mejehna nek nyayur. Mananya? Gede teuing. Oh, kalat. Oh, ja ieu meureun ya. Ya Allah ya. Lumayan. Mak, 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 mak. Balik heula, balik heula. Astagfirullah kena bangun sih. Kagetan bae. Balik heula aceng kunaon tuh. Kunaon aceng? Teu nyaho pokokna tadi kunaon buat keur boy-boyan, kapaledong. Anak batur kecerekan. Mana ya? Cuk, asep cuk. Hampir rempet. Tuh, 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 asep tuh. Sep, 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 sep. Hampir sep. Wah, kurang yo. Mak, nya mak, nya kunaon yo. Woi, kudu naon ieu mah Ustad pelu. Tunggu tadi tuh kapaledog doang huluna, kapaledog. Cuman kumaha? Atuh mah teu bisa. Kumaha ya? Itu nya Ustad nya. Ustad pelo. Pelo, Ustad pelo. Pelu tak pelu. Oh, gerak saha pelu teh pelo teh saha? Pelo. Yuk, yuk, cuk, yuk. Nu bisa, nu bisa. Cuk, cuk, yuk. Mau duit ya, mau duit balik balik apa langsung ya. Mau duit ya. Mau duit duit rokok langsung. Ceng. Udah, Ceng. Ceng. Tenang, Ceng. Ceng. Maknya mak. Ceng. Oh, kasurupan sama kasurupan. Kasurupan nih mah. Saha ieu saha? Coba Muji, Muji. Muji. Eh, Muji. Assalamualaikum, Ustaz Pelo. Tan, tan, tan. Ustaz Pelo. Aing barudak urang sara aing bae naon bah. Ya. Tunduh keneh ya aing. Ayo naon sudah. Ya. Tan. Mang moya na pangtulungan Minta tulung tuh, Aceng tuh. Iya nah. Kasurupan Kasurupan dong nama. Wih, wayahna tan. Wah, aing ku karek sare tadi teh geus wirid. Atuh ih kumaha ieu lah. Nya, kasurupan dah mah. Aing teh bang. Kumaha ieu lah. Kumaha ieu lah urang geus meuli rokok engko ye, beuh RT. Geus nyier nu lain bae ya. Ayo, jeung aing mah yuk. Ah, jeung aing. Iya, antar. Oh, kan saya tahu. Oh, geus kira Ustaz Pelo. Urang nungguan Ustaz Pelo. Ayo ayo ayo. Ustaz Pelo. Genting genting yo. Rese amat ya orang orang Ustaz lah. Percaya mana ya orang rese amat. Ustaz, Ustaz Pelo ya, pangketan ya. Yo. Coba iya, coba iya. Astagfirullah teh lah. Coba coba. Bet, tegeran ya. Kaler ti kulon, ti wetan datang. Ya Allah. Tenang iya. Boy boy yang tadi nama. Boy boy ya. Coba tanya saya kalau Ustaz tanya. Gimana gimana ya? Gimana? Ayo Bapak Bapak Asep. Lah. Asep. Ah, Bapak Asep. Beda ala Asep eta Aceng ulah digalakan bae. Oh, tenang. Tadi Pak Ustaz teh sengit ieu kumaha. Kodam R tenan tuh ya. Pang weh nah Pak Ustaz doakeun naon kumaha segitulah. Gerak gerak ini ya. Kumaha ieu nya? Sembur kitu ku aing, teu keluar keluar. Semburkan semburkan semburkan. Coba. Oh, atuh aing nok nok asurupan. Eh, aing mukodam sawetna. Ya. Ceng. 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 Kumaha Pak Ustaz yuk? Pempan tante ieu ja ieu rada ieu tergulai ieu. Ceng. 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 Astagfirullah. Amin. Coba bener teu yuk. Kalau aing bener teu aing ieu. Bener tante. Oh, oh iya. Coba tanya tanya. Tanya tanya tanya. Mau naon tuh asup kana ieu kunaon? Hah? Ceng, ceng. Coba lamun bener kalau aing mah pasti apaleun lahir aing jeung poe aing. Ka ustad ja mubaran kieu-kieu. Coba tanya. Coba tanya. Coba pernah tanya. Ari Coba. Bapak Asep Sahara. Ah, Ari bener. Tanyakeun ina bae, tanyakeun lahirna bae. Tang lahirna bae, tang lahir, tang lahir. Nyaho aing. Aing oh Poena poe naon? Poe naon dia? Lamun bener kolot aing mah. Asal satu aing. Lain berarti. Iya. Coba Sep dia ngubaran dia bisaan ge. Coba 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 coba. Diukeun diukeun diukeun. Ngalaga ieu mah ngalaga aing ngubaran mah aing. Awas di bade pokoknya mah kabade. Aing kabade coba aing ngubaran. Aing ngubaran. Aing nyekelan. Ngubaran. Eh, yuk kabade ku aing ku Pak Ustad teu beunang ka ubaran mah ku aing nu ngubaran yo. Teu rasakeun aceng ieu aceng. Kolot aing. Aing capek-capek ongkos ka dieu. Kati kanyahoan ku aing mah. Baloon ya. Boloon boloon dia nu boloon. Aing nyusulan Ustad Pelo sagala naon meulikeun rokok. Ah, Allah. Sengit. Ah, Allah. Ah, Allah. Ah, Allah.